Saha itu nu nedong aing? Otak. Euy. Mah Mang Ja, hampura Mang. Hampura hampura. Eta Mang. Sarua ceng. Oh. Oh, mamang ge stres, stres yuk. Kunaon? Aduh, mamang digawe tilu poe. Encan bayaran. Tah balik bar. Geus geus diuk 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 diuk. Nah, ini si Om. Oh, senarian punya mamang ge kapos panas. Mantap. Emang kami di jalannya perbudak. Panas. Panas. Si Erik kemana? Aing di dieu. Aing ieu berarti tah. Oh, Hah? Tah. Sorangan bae ja ka ditu manehna. Bah, kemana we belum. Ngelele aing bae. Jeung urek-urek nah dibawa ka handap. Masa Allah belum. Oh, si Omes mah pasti kaleuweung, nya make kos kaki. Juan-juan labuh deui. Labuh bae si eta mah. Aing tuh tiga rupa. Geus gana naonan. Cek aing mah. Ih, aing galengan dia. Aku nage aing tunggul. Aja kenal anjing ada vlog di galengan. Urang aing dibawa ngaleleye. Wah anjing dia mah. Atuh kan aing aing berhenti dieu. Aing teh kadeuleu lompat ja. Bating. Saya aing motor. Lah. Lah. Aing keur nangan be aing sawit eueuh. Beupas ka dieu. Hooh. Jadug gitu mah. Terus kamu yang berbudaknya, Om? Heeh. Tapi mau beli Oslo ya? Oh, ge, teuing tenenan. Kayak mamang bani ya. Oke, maaf ya. Heeh. Yuk. Dar ya. Kernaon dia. Kadeuleu kernaon. Ya si Cimol ka dieu. Cimol dia. Jangan dia, ini dia tadi. Oh, tadi eueuh sama dia. Gitu. Segera manil. Iya, iya. Iluan wal dia. Udah jalan. Ayo dah. Mana? Sawit. Ayo saji sawit. Si Mamang mah, si Omes keluar. Laku nage embe dia mah batur keluar. Oh, dia utang-utang si Omes tukang embe. Tukang ngangon. Salah ngomong berarti. Tangkulak. Tukang embe mah. Ayo lah, aing. Ternyata nangis. Kenal ini dia. Aduh, kenalan kalau ngomong. Keke dulu tuh kalau kaing pancan dicokot bae. Anjing dia. Oh, bawa. Paksa dia jeung dong siput leumpang. Nanti siput nyaho. Naon? Heula aing. Ya, bersasa tadi. Lu bener jeung dia mah. Wedeng lah. Tah yang si Erik. Jelas ya. Nanya ongkos. Mes. Hah? Panco yuk. Siapa takut? Dia bisa nih. Bisa. Saya ge. Pengangun embe diajakan panco. Ini saya berat. Indok. Ayo. Berani. Ah, dia. Harus jadikeun mah. Berani lah. Dia. Gila ini kotor, Jess. Coba juma. Udah tahu terserah dia emang. Bohong aing rugi. Dia dibuka aing kudu dibuka. Tapi yang pernah halus naik. Lah, jadi kan. Gak dia wae susuan dua. Iya weuh meureun. Mama kalau si aing. Kan itu anjing. Ya aing nyuri. Gak jadi apa? Gak dia mes. Oh, eta. Ih. Komes katanya. Tulungan. Iya ta. Ratan, tulungan mes. Tulungan. Iya. Aing ini tulungan. Serah aing cek kanan. Bong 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 ya bau ku sana. Dia mah pelongo aing kiri. Aing teh burung. Bangsat. Goblok dia. Ya aing nyeri, Yes. Ih, pencuri. Ih, kan aja. Kumanya? Anu teh mah. Dia menjakin dia teh. Langsung ngojai dianya. Nah, dia bejakeun dia. Bejakeun dia mah saheli. Mandi. Alah. Ya bukti naga yuk ya. Ah, dia. Mandi dia mah celana bagus gitu. Coba. Coba suka. Coba celana. Coba suka celana mandi. Bel dia mah. Ih, wayahna. Milu jeung aing. Mana? Masih mat. Ayo langsung berapa Bejakeun ku aing. Ulap jeung. Bejakeun dia ulah. Masih urang murah gandam. Ya palawa. Kanan nah. Cokot meh. Dia ieu nu nyurungkeun ku aing bejakeun. Sekalian dia mah ngojai dia ieu. Tuh, tuh, saya lihat tuh. Oke, Bel. Aing aing si mah ayo. Naon? Ayo. Kayak lah dia hayang nu ngojai aing bung. Kumaha? Dia bisa ngomong aja gitu. Oh, bahan heula aing. Kayak lah aing minta izin heula. Sepat luk bayong luk enang minta izin. Mana ngojai lu? Mes. Kemana sih? Hei. Ngojai tangan. Oh, modar ieu dah. Mes. Ya asar dari ya budak. Dia nu disalahkeun. Dia lah dia nu ngojai. Pendidikan tuh dia meureun. Emang nena penawaran lagi bisa mending gaya batu. Mes. Ya euy, dia leuh. Hei. Kumaha dia? Hei, kumaha dia? Lewat liang belut aing. Mana? Imot. Geus kurit ya. Geus ayo ayo. Ayo tiris juga aing. Terus. Ah, si Bojes ngajakan pancong. Sana menang. Aing lah, aing nu ngojain aja soalnya. Dia menang pancong. Ya dong. Dia menang. Lah. Aja percaya dari dia. Ente saya lah sih mah pengen embe pan aja. Percaya aing udah otot aing. Tah. Setelah sok ngomong omes bae. Aing ngalakeun bae. Alah. Terus nih daun eta. Mati. Yuk kami balik beres. Malas pengen embe. Sini. Ngalatak banyak. Nah. Jadi bae yang mana lah? Oh. Coba sih. Bentar deh. Nah, emang gini dah. Mama dah di sana nih. Awas siber dia. Udah ngarisannya. Itu eta. Malam nanya tai dia hadap. Bel lepas Bel, lepas Allah. Ya iya aing menang ieu. Nyontek bener cek mana? Ih, tah Mang Dik. Warna naon sih simutna? Kabeh ge simut. Aing mah beda tuh warnana simutna. Cuman simut berantem. Simut bagus kieu tuh. Enggak awan masalah kan simut bener iya. Oh sih simut. Simut. Ih, atuh ieu berarti mah. Itu bunyi rata. Coba teh. Menang men. Balonget dari ama. Ayo coba. Mana Jeng? Lebak. Menang simutna loba tuh. Gua dong. Wih, aja pada. Itu kan menang tilu tusuk. Soalnya Rena hiji-hiji. Oh, meh. Simutna hiji-hiji. Eda. Bisa dia jadi malu. Iya. Ngembangin jamur ya, meh. Jamur. Jamur. Apa? Ya biasa nyaran suluh ongko. Naon? Golok nih. Naon? Itu ya ngabersihan tangkal cau. Dia masuk nganggur. Kalau olot sana tak daun ya, kalau olot. Aja. Iya. Bagus nggak tahu nih. Oh, digodok bro. Peuting aku godok. Oh, dikritik mah ngeunah ieu dah cau. Keripik ya udahnya. Pakai awas awas awas. Nah, sekali atuh batur dia mah. Nah, nah, bro. Soalnya nu boga ini rada gagah dia. Jabatan ieu mah. Pan eueuh boga na ge teu kadeuleu. Pan deuleu meureun. Cicing cicing cicing. Dua. Hoi. Saeta. Sa dia. Cok aing dia. Keluar dia. Oh iya teh pusat kamari. Ngomong-ngomong be wujudan. Iya iya budak ieu mah, budak. Le le le. Udah kita mah kira. Goblok dia koin. Mang, kemana? Balik goblok. Naon si Mamang mah kitu? Oh itu jeung. Pacar teh muda gitu nya. Eh, mangan dia luar cau aing jadi henteu. Oh iya capek-capek. Lompatan. Ya anak budak aing gitu. Kacau lah balik lah, seburit. Ayo ge. Ayo ge, Maghrib. Jangan ngomong bagar horeng.